Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng salah minantu bagian kasalapan. Ieu anu nganggitna nyaeta Bapak Wahyu Adam. Sumangga supados teu nyangkolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Estu husu kana ngamajukeun usaha atau hasilna katekunan tembong hasilna, tapi budi bener-bener kaitung budak ngora anu geus boga jalan hirup teratur. Lamun boga hasil leuwih tina pendapatan sapopoe tara poho kana tabanas, sabab manehna ngareti sawaktu-waktu lamun perlu duit nu rada gede geus teu kudu nyoceng duit golang. Jadi kastabilan usaha tetep kajamin. Langganan nu balanya beuki loba kadang-kadang manehna tara kaburu nyelang balik sakapeung biaci sok dititah nganteran ka toko ku Buromlah. Setengah tahun ti harita budi encan keneh boga karep rumah tangga deui, tapi indungna hampir tiap sore mamatahan sangkan budi gancang boga pamajikan. Budi anak ibu, lain bae ibu maksa supaya budi buru-buru neangan pipa majikaneun. Ieu masa kadar ngelingan, ulah nepi ka dalon-dalon, boh dina mikiran nu enggeus-enggeus atawa ngarasa bang baungeun ku pola ros retati. Kudu ngareret ka ibu teh geus kolot, ari anakan hiji-hijina nyaeta budi. Ibu teh hayang geramang ku incu samemeh paeh. Tah ku kituna pamenta ibu, jigana pamenta nu paling akhir, kudu ku budi diperhatikeun. Insyaallah Bu, manawi parang abdi oge sanes teu maksad namung dina perkawis ieu mah nyangkut kana jalan hirup, janten kedah dibeuweung diutahkeun supados ulah jadi mamala rumah tangga, tembal budi leuleuy ngangeunahkeun hate indungna. Ibu percaya budi leuwih nyaho sing asak pikir ulah jadi kaduhung engkena, ulah heroi ku rupa geulis bari jeung teu matut lalampahan, tapi kudu bisa maluruh ti luhur. Kayung-yun ku gelis rupa hade basa tur laku, jadi cekelan kudu nyukupan tilu syarat utama, nyaeta tekad ucap lampah nu alus cukup jadi dasar kana kahirupan. Satuluyna urang kumaha anu maha kawasa, asal cukup ikhtiar jeung tarekah, anging kamantena urang neda pituduh. Geura dahar atuh da ibu oge geus lapar. Nyasi cing pangsayagikeun ibu geus hayang mindo, sakalian atuh jeung Nyi Acih ngariung. Buromlah cangkat dituturkeun ku budi ka kamar makan. Parantos sayagi gan sepuh geura mangga mungpeung haraneut keneh. Sawios abi mah tipeng karabae tembal biaci hormat. Buromlah meningali beda jeung waktu-waktu ka tukang anu sing sarwa asat nyangkar maneh pinuh ku rumasa, sok sanajan bari cicing di anak ayeuna jiga nu ponyo nakar ngan budi katingali rada caman cemen teu aya salera jigana teh. Ku kitu teh mah kaharti anu biasa disanghareupan pamajikan tangtu matak ngarumas ngan maksakeun maneh bae supaya nu jadi indungna ngeunah hate. Manehna boga pikir bakti kakolot lain kudu tetomplokan barang bere, tapi cukup ku ngeunahkeun pikira kolot. Tiis ceuli herang mata mangkaningker mimiti boga minantu teh teu kabeneran. Lamun diantep atawa masih keneh jeung manehna bakal leuwih wani ngunghak kamitoha, pi sakumahaeun indungna bakal nyerieun hatena. Ruksak lahir batin ku kasalahan minantu boga talajak codeka. Cag saheulaanan mah pamirsa nyaritakeun budi urang Bandungan lalampahan Rostati. Rostati geus beres? Nyikonah ngagero ditepas nyampeur rek indit kaondangan di tonggoh kahalangan ku 5 suhunan ti Imah Rostati kanu hajat ngawinkeun Nyi Sati adina Nyi Imas anakna Mang Saip. Yap kajero heula kona. Kagok kereng nerapkeun jampe pamelet tembal Rostati bari nyikik seuri. Raos masok nu aneh-aneh bae. Teu kudu dipelet, pasti lengket geura engke. Asal ulah haseum, moal pinuh yeuh tepas, bejaan we mak. Sayogi kopi sakilo gula bodas, sareng cai ngagolak. Bisa aya nu cunihin, babari tinggal manyur, beres. Ceuk Nyikonah ngagonjak ka Nyi Randa.
Aya hiburan naon di ditu teh Kona? Orkes band nepi ka jam 10. Tidinya disambung ku serimpi nepi ka lekasan. Wah, bakal rame atuhnya Kona. Loba cowok-cowok lalajo. Naon dedengean teh cowok, naon cowok teh Ros? Ih, ari si dusun, ari cowok teh pamuda Sumedeng, mun di kota mah biasana galondrong, teuing di dieu make kopeah meureun. Ih, ari si urang kota ngaran cowok mun teu salah di dieu mah nyaeta santri gagal, nyikonah nembal embung eleh. Yu ah Kona, bisi kaburu beakeun tempat keur lalajona. Sanggeus bebeja ka indung bapana Rostati bareng jeung Nyikonah Arindit salsena keur Rostati lempangna ngalengkah jiga diatur ala Pragawati muarek nyangka Rostati wedalan kampung bau lisung lantaran beda jeung Nyikonah gigireunana ceuk saliwatan tangtu Nyikonah teh babuna beda jauh mela-melu. Rostati boga rupa geulis pakulitan anu mulus koneng awakna jangkung lenjang sedang pinareup anu nyeungseng tinggul ngeusi make kabaya tina bahan berukat hidung kontras jeung kulit awak. Kahandapna samping di lamban warna gading batik Jogja asli matak pohon nu nempo murah seuri da puguh hayang kapuji. Sadatangna ka tempat karyaan persis band mimiti bubuka rek ngamimitian main Rostati ngahaja neuteup barudak pamain band. Teu poho gilar panon ditambah ku senyum maut matak mikat palebah lawang pasarok jeung nu boga hajat. Bi Omoh pamajikan Mang Saib solongkrong Nyikonah sasalaman giliran Rostati Bi Omoh colohok nginget-nginget semahna pohoeun deui. Be, bibi mah mani poho deui saha teh ieu teh Nyikonah? Har, ari si Ibi kapan putrana Bi Oni anu di Lebak? Baru iya teh Nyi Rostati teh eueuh mani kalinglap da eta we jadi tambah geulis bae. Nah henteu sareng tuang raka atuh Nyai. Menawi pun lanceuk tos beuseneun puguh embi. Ah si Nyai mah beuki teuing heureuy. Nah jadi terus ngobrol sok calik geulis ke ulah lulusuhan lumayan hiburan meh awet ngora. Hehehe. Bi Omoh bari ngahehe seuri. Ros, tuh tinggal belah kulon, aya jajaka keur neuteup ka dieu. Tah eta anek Haji Dimyati, asal urang. Ros, daek jadi nomor 4. Moal teu reuncem ku paneungeul. Be, salah, reuncem ku emas berlian, ceuk Nyikonah ngaharewos ka Rostati. Ah, lamun aya jodoh ka urang dieu mah, hayang kanu lengoh we Ros mah, meh teu capek hate. Keun bae duda 3 kali. Teu jadi halangan pokona cager bager. Ah engke ku Konah dihubungkeun nya Ros deket kitu jeung imah Konah. Kumaha rupana ganteng, rupana tingali we engke puguh saimah di ditu tembal Konah bari seuri. Saha kitu Konah? Rostati panasaran. Aki kuring tembal Nyikonah ngabalieur nyumputkeun seuri. Ih si Nurus Tunjung teu uyahan boro di Bandungan. Nu matak urang kudu inget ieu teh di Leles lain di Bandung. Megeus ah tuh tingali cobok gondrong rek babawung. His lain babawung kasar atuh rek nyinden kitu. Rostati jeung Nyikonah beuki anteng lalajona komo Nyikonah mah jigana kakara lalajo ben rada aneheun bari jeung teu nyaho kana maksud basana lantaran basa asing teu weleh resep nenjona buuk ruwag-ruwig baju saaya-aya dipake dina prak nyanyi teh mani ear ku anu lalajo anu keprok ting sarwi ting gorowok. Menta lagu cinta monyet lain jiga monyet nyanyina cuk sakelompok barudak belah wetan nyorowok. Beres barudak band diganti ku tari serimpi dina hiburan ieu mah teu pati rarasepeun da ari pinuhna mah ku anu lalajo anger malah kapeutingnakeun mah beuki loba bae nu daragang. Sirop kupat tahu gulali jeung loba-loba deui nu sejena. Ros, urang balik ayeuna we meh aya nu nuturkeun. Engke mah beuki peuting bisi dirawu ku kelong. Dirawu kelong ketah. Bisi dirawu ka kolong. Dirawu kelong ketah. Mak tangtu melangeun. Keur mah kakarek cret ceuk Nyikonah bari heureuy.
Naon anu kakarek ceret teh kona? Nya karek ceret ngaronda ayeuna kudu hati-hati. Pek atuh geura bebeja ka di omah rek balik kitu. Nyikonah dituturkeun ku Rostati kaluar ti pasamuan ngahajar Rostati mah manderikeun maneh supaya jadi perhatian nuliana utamana perjaka nu ngajejer beulah kulon tingkar let nempo Rostati lempang tenang bari manggut sopan teu tinggalin ti imut ngirut waktu keur ngaliwat kajajaran jajaka nu ngariung. Benar cek omongan Nyikonah tukangan Rostati aya nu nuturkeun dua jajaka ganteng make jaket blue jean nu saurang dirompi hideung tina wol bareng jeung Rostati ngarendeng Nyikonah dibaturan ku anu make jaket. Kamana mulihna nu geulis teh pamuda nu make rompi mulai muka obrolan bari lempang. Moge teu kabotan ku engkang dijajab. Teu kedah ngarepotkeun atuh da caket. Oh, sawangsulna engkang gumbira anu geulis kersa disarengan. Nuhun anu katampi upami kersa mah mung kedah nanggal walar nyalira upami tos dugi ka bumi. Kumaha kitu nu dimaksud ku ayi? Matak ngisinkeun ulah kaduhung bae. Teu janten sawios-wios asal teu janten hejo punduk bae. Tekung silila Rostati nepi ka imah atuh Nyikonah tuluy dianterkeun ka imahna ku jajaka anu make jaket. Caket geuning bumi teh dupi ibu sareng Rama aya rupina parantos karulem tembal Rostati bari mesem. Supados langkung akrab dupi jenengan teh saha? Oh, pun Rostati ke antos urang ngadamel cai heula atuh. Jung Rostati nangtung ngagedean cahaya lampu gemreng anu ngagantung di tepas lewas ka jero imah terus manehna mawa cai teh haneut 2 gelas jeung wajit 2 kelar sok ditunda dina meja gek deui diuk manehna diuk dina kursi. Dupi jenengan engkang sareng linggih di mana sanggeus diuk Rostati nanya ka semahna. Ari engkang Marustam ngatuh di Bandung di Jalan Siti Maria. Ari di dieu mah nuju nganjang dipun Aki Haji Darimi palih wetan caket Pak RW Rosid. Tos lami di dieu iraha bade angkat ka Bandung deui menawi abdi oge bade ka Bandung hoyong tepang sareng Kapiraka Kapten Surya di Jalan Tamlong. Di dieu nembe 3 dinten rupina dinten Minggu oge bade wangsul. Sae sarang bae atuh upami leres-leres bade angkat ka Bandung mah cek Rustam atoh lantaran bakal bareng jeung nu geulis. Teu lila kisah mah buru-buru pamitan bisi ngaganggu pribumi lantaran hampir jam 1 tengah peuting. Rostati ngajajab nepi kaburuan. Rustam ngasongkeun leungeun katuhu sasalaman. Gancang ku Rostati disambut sajeroning patarema leungeun duanana nembongkeun kagumbiraan sarua pada ngarasakeun geterna hate jero dadana. Kocapkeun isukna pamiarsa harita aya nu ngagegeroan. Rostati geus hudang Nyikonah gegeroan ditepas. Nyikonah geuning sok ka jero nyai ke urang hudangkeun rosna jam sabaraha peuting baralik teh wayah kieu masih keneh ngaguher maonih ngaleos ka jero imah rek ngageuingkeun Rostati. Naha tetunduh konah menitanginas kumaha peuting teh hasil. Rostati norojol ti jero imah make daster nilon ipis pulas hejo bari ngagisik panon. Pika sebeleun puguh Ros kakara oge panggih geus menta sun tembal Nyikonah bari nyikikik seuri. Naon hesena bere wae atuh da moal matak pohak eta mah. Nya eta peuting teh kagok seseubeuna we diantep. Sinurus tunjung atuh kahayangna lalaki dibere kalaluasan mah. Kumaha ari Rostati terus dikekepan moal teu masket komo lamun dibere ningali kawas kieu mah awak moher ngalangkang kain naon eta teh Ros jeung ieu teh teu make BH kain nilon geus biasa di Bandung mah ari rek sare segala dilaan ameh babari kari nyingkabkeun pan beres.
nya lamun boga awak sampulur cara Rostati ari model kieu nyikonah nembongkeun belang urut budug dina palebah pingpingna. Hayang ulah katingali belangna make naon Ros? Nyikonah nanya. Ulah boga suku we teh mah Rostati bari seuri. Aduh tobat teuing males euy. Nyikonah ngarempod katipu atah. Kajian belang we tibatan teu boga suku mah ceuk geurentes hatena. Pek diuk-diuk we rek kacai heula kon. Rek terus ka pasar da. Sugan tadina mah hayang dianteur. Ari daek jeung moal berang teuing mah tungguan we atuh. Heueuh ditungguan we eueuh batur teh keung. Beres mandi terus Rostati dangdan buukna anu semu ombak banyu dirumbaikeun sametak-takna. Make baju kaos warna beureum kahandapna make rok mini warna kopi. Ceuk saha geus randa 2 kali da moal rek nyangka awakna ngareusi sakumaha parawan anu sumedeng mangkat beger keur meujeuhna buta tulang buta daging. Yu kona bisi kaburu berang Rostati keluar ti tepas bari ngajingjing tas kulit. Oh, ayolah Nden Putri, bibi emban mah mani kalinglap, nyikonah muji ka Rostati bari guyon. Kocapkeun ti harita pamiarsa poe Minggu wanci haneut moyan Rostati jeung Rustam dianteur ku nyikonah megat mobil di sisi jalan. Tukung si Lila geus ngurunyung kot rek kabandungkeun duanana gancang naraek. Teu poho mere salam ka nyikonah nu masih ngajanteng sisi jalan ku ngagupaikeun leungeunna. Kol bus mini nyemprung maju ngaler ngambah jalan raya ngan sasiat-sasiat ngaliwatan kendaraan nu sejena. Sanggeus ngaliwatan nagreg jalan mimiti lobat tanjakan jeung pudunan geus puguh lokal liku ti leles mah. Pamandangan ti beulah kencak katuhu jalan matak waas kebon bako anu keur meujeuhna ngemplo hejo subur jadina. Rostati uplek ngobrol di selingkut tetepan anu ngandung harti rinda tur sorot panon pamikat mata kabung bulengan terapna ka Rustam. Reg mobil teh eureun disetam plat oplet di Cicalengka. Rustam nyelang turun heula dituturkeun ku Rostati. Abus ka rumah makan Aneka Sari ngadon dahar. Aya 10 menit eureunna eta mobil kol teh dius deui neruskeun perjalananana. Tidinya mah teu loba eureun-eureunan lantaran panumpang geus pinuh. Breh ujung berung jam 10 isuk-isuk geus tepi ka setamplat kebon kalapa. Duanana turun sanggeus pada jangji dina tabuh 8 peuting rek papanggih di taman alun-alun deket air mancur. Masing-masing kanu tujuanna ari Rostati mah memang geus direncana rek manggihan Yeti di Tamblong sugan bisa ngilu mondok di dinya barang nepi kabeneran paamprok di lawang jeung Yeti atuh gabrug bae 2 sobat silih rontok awahing kusono. Rek mana Rostati teh meuni beuki demplon bae yap ka jero geus lila tara ka dieu kunaon bosen moal hade atuh terang-terangan Yet puguh akibat urang silih tulungan raos jadi randa. Ceuk Rostati ngalimba. Kutan dikeser ku den bodi teh. Atuh ayeuna di mana cicing Ros teh? Dileles balik ka indung bapa. Har, ari ayeuna geuning isukan geus aya di dieu. Puguh erana mah nataku. Nepungan urut mitoha nyokot barang nu tinggaleun. Maksud teh rek dijual keur bekal. Rostati mimiti ngawadul. Atuh tong waka balik poe ieu keun 2 nepi ka saminggu mah di dieu. Keur mah Kang Surya eueuh di dieu setengah bulan lilana dinas di Jakarta. Ari teu kaberatan mah Yeti nuhun bae nu aya sugan panggih jeung jodoh di Bandung tembal Rostati bari seuri. Pek atuh salin di kamar itu urang ka pasar heula keun rencana jeung lain-lain mah engke urang atur. Teu talangke gancang Rostati mukakeun kamar kosong nu dituduhkeun ku sobatna. Gek diuk sisi ranjang paneutepna nguriling ka sabudeureun kamar matak ngarerenah bararesih. Dirawat oge sprena atawa parabot hiasan nu aya di kamar. Rapih tersusun merenah gaya arsitek. Ros bisi perlu rek kacai. Pek bae aya tukangan kamar ieu. Yeti bari ngelol tina panto kamar. Yet lain rek ka pasar supaya teu kaburu berang teuing
ayeuna bae urang indit. Ah, moal tulus we geus bieu nitasi bibi ka pasar. Urang ngobrol we di ditu. Tembal Yati bari nunjuk ka ruang tamu wanita. Bagja Yati mah boga salaki kanu pangkat, imah gede, duit loba, eueuh kakurang jigana teh. Ah, dasar nasib Ros mah. Anu goreng keur seneng-seneng teh aya anu jail. Ros babarengan jeung Kang Surya teh kanyahoan. Yati anu salah. Moal kitu nasib Ros lamun teu nulungan Yati mah. Tah ku kituna Yati ngarasa tanggung jawab. Samemeh boga salaki mah geus bae cicing di dieu. Keun engke urang caritakeun ka Kang Surya. Ah, lain kitu Yet. Tembal Ros tati dumareuda. Ngarasa kaduhungku lampahna. Teu kudu jadi pikiran Ros. Ku Yeti oge dibere kabebasan make kamar ieu. Kunci kamar jeung kunci tukang keur kaluar sorangan. Jadi teu kudu make jalan hareup lamun kapaksa balik peuting. Oh, kitu Yet. Nuhun atuh. Ros asa katumbuh umur ku kasadiaan Yeti rek bela ngampihan Ros. Ros tati nyuh kana lahunan sobatna cerik nyegruk bakat ku atoh. Geus ah, ulah sesedihan kieu. Puguh Yati mah geus seubeuh teuing ku sedih. Ayeuna hayang dahar, penting ngeusi beuteung heula supaya sehat. Yati nungtun sobatna kana meja makan, berak bae dua sobat dalahar jiga anu manggih dahareun paling lezat nikmat. Ngadak-ngadak Yati dahar jadi rewog teu cara sasari anu biasana caman cemen, sapiring leutik oge paribasana tara beak. Ros tati ayeuna pikiranna geus ngarasa kapalang baseuh mending mandi sakalian kari kumaha engke bae paeh hirup teu panasaran deui kasenangan jeung kabahagiaan dunia naon bae nu bisa kumanehna dilakukeun bakal dijalankeun. Yet engke sore Ros rek nempungan heula batur salembur di alun-alun jam 8 peuting. Bisi Yati rek nganter Ros tapi lamun boga keperluan nu sajen keun bae da moal lila. Ros tati bebeja ka Yati maksudna rek nepungan Rustam teh nu tadi sa mobil basa ti leles. Tapi Yati ngarti Ros embung kapiluan gancang manehna nolak lantaran memang engke bakal datang semah istimewa. Waktosna kabujeng sae pamiarsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.